Urang lajeng gedenya para wargi, aduh tepang deuinya sadinten-sadintennya para wargi, teu karaos nyerelek waktos ayeuna tos bagian ke-14 ngakeun ka Sugri kaum dangu sadaya, Mang Jayati Mang Jaya official ngaturkeun nuhun. Mugi-mugi para wargi sukses hasil maksad dina sagala bidang. Atupun gitu deui para mitra Mang Jaya official siasa teras cenah para mitra langgeun ayana. Oge kade ulalali subscribe-na, komen-na, sareng like-na. Oge para mitra lonceng-na, mangadi toel bae. Nyangakeun para mitra carios nyambung duliat ka alam mega karangan Mang Sastra Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun wilujeng adat. Para mitra sadaya wilujeng ngadangukeun dongeng enteng judulna nyaeta Duriat Kahalang Mega karya Mang Sastra. Mie dongeng kahaturkeun etang-etang hiburan bae pangbeberahmana. Mang Jaya di studio ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan, terutami ka para mitra sadaya anu sami-sami ngabandungan dongeng enteng. Mudah-mudahan ieu dongeng tiasa nyugemakeun atuh etang-etang hiburan bae. Bilih aya nu kasabit nami kasebat tempat hapunten. Sanes dihaja mung ieu mah kanggo ngaramekeun jalan carios janten ku Mang Sastra disebatkeun alamat-alamat sareng nami-nami kitu mangga urang teraskeun wilujeng ngadangukeun upami teu lepat para mitra dongeng parantos dugi kanalika nyisari teh ngiring kana truknya mangga urang lajengkeun. Rada tenang seutik pikeun Nyi Sari sabada manehna numpak truk ngilu ka supir anu rek nuju ka Jatinangor teh cenah. Di tengah perjalanan ku aya-aya bae, truk teh make mogok sagala rupa. Si horeng ngaganjel aya batu nyelap. Nepi ka ban truk teh teu bisa muter. Rajeun muter jadina selip. Atuh tungtungna kenek anu harita aya di tengah teh tuluy manehna. Nyarita punten ceu abdi bade lungsur sakedap. Mangga atuh, Ujang, kunaon mogok iteh? Wah, tenang moalna naon lah. Si supir nyebutkeun moalna naon. Harita Nyi Sari ge turun. Manehna mah teu bisa ngabantuan naon-naon maklum teu eueuh ka eueuh kabisa jeung eueuh ahlina kana urusan cenah ngurus anu kitu mah. Ta. Parta. Berenang Kang. Eta teh eusiana ku batu tah nu eta ban hareup tah. Ya slip ya gini gitu truk teh kunaonnya. Kemangga abdi bade milarin batu cek Parta. Si horeng anu ngaran Parta teh kenekna dupi supir mah ngaranna Supirman. Kebeneran pisan supir ngaranna Supirman. Harita Supirman teu loba catur atuh gerung teh di starter deui truk teh. Ngagerung harita ge. Barang geus ngagerung tuluy manehna ngoper gigi persnelengna kasup kana gigi hiji. Harita keneh tuluy atuh truk teh. Ngagerung sorana tarik naker maksud mah hayang luncat tinu nyeblok tea. Tapi bakat kulila mah antukna bisa oge. Truk teh ngaliwatan patempatan anu rada ripuh oge. Diliwatanana ku manehanana. Barang geus laju mah kira-kira sababara meter tuluy truk teh eureun deui. Parta tuluy nyarita ka Nyi Sari. Ceuk, mangga tuh di tengah calikna. Sabios eceu mah di dieu we di sisi Ujang. Da caket itu mah didinya. Sawis pilih aya naon-naon apan abdi mah kenek sawis abdi di sisi. Teu loba catur, dalamun kudu leumpang mah cukup jauh meureun ka Jatinangor teh. Harita atuh Nyi Sari naek kana truk. Diapit ku kenek jeung supir. Supir man ngarasa bunga lantaran tiap atuh manehna ngoper gigi persneleng teh kudu we. Rada antel kana pangawakan Nyi Sari anu karasana meni eungal. Harita keneh atuh supir man teng pipikiranana teu puguh. Aya milik ieu aing ye. Ieu budak trek ka mana nya? Nyanyi teh ka mana? Bade ka mana nyanyi teh? Cek supir man nanya. Numawi abdi teh bade ka Jatinangor. Kang, dupi akang bade ka mana iteh truk teh? Oh, akang ya sarua ka Jatinangor. Rek ngirim ieu ngirim kaperluan-kaperluan ieu we. Sapopoe kaya ningangkut ieu. Ngangkut boleh, depan aya boleh di tukang. Oh, bade lajeng di cana ka mana, Kang? Aisyah terus nama, rek tuluy ka kota, ke Bandung.
Ainya nyerek ka mana? Barang ngadenge ka kota ka Bandung. Hatu puguh pikeun nyari ngerasa bunga taya papadana. Aya paripaos aya jalan komo meuntas ceuk pikir hatena. Ah, aing rek ngilu we ka Kang supir mudah-mudahan dibawa. Kang upami ka Bandung mah atuh kumaha upami abdi ngiring tiasa tanah pinteu. Oh, atuh puguh meunang mah. Teu jeung Akang teu naon ka Bandung. Ngan Akang mah di Bandung teh di dieu di pasar Kira Conong ngirim barang teh. Engke jeung Akang aya di Bandung nyai di saha? Aya di rerencangan. Upami perantos ka Bandung mah tangtos. Abdi teh penak sareng rerencangan. Nya, aya rerencangan nyai teh di mana? Di Jalan Kalimantan, Kang. Di daerah ieu di sakola. Sakola. Oh, jadi nyai teh rek ngajug-jug ka babaturan nyai nu keur sakola. Sumuhun, Kang. Oh, teu naon atuh ngilu jeung Akang. Teu loba papanyangan pikeun Supirman. Nanya papanyangan ka Nyi Sari dawuh hartina da ceuk pamikir manehna mah. Atuh awewe geus diuk digigireunana geus jadi milikna, kitu ceuk pamikir Supirman. Memang sifat-sifat supir aya kalana. Sifat supir prawita sanes supir sadayana ieu mah. Ngan dina umumna gitu. Nya sok aya nu kitu, henteu sadayana ulah disebutkeun sifat supir salah namanya. Engge supir-supir ngamuk di Kamang Jaya. Naon jadi jaya maneh teh? Ngan dir kenaon aing supir teh gitu. Diwajarkeun gitu. Sanes kaleresan ieu nu ngaran Supirman boga sifat anu memang kasebatna teh naon lah. Rada ecosan gitu para wargi sadaya. Artosna mah sok seneng ieu, sok seneng kana sanes kitu pangurang lajengkeun. Anyog ka Jatinangor. Reg atuh truk teh eureun, kenyanya lah. Ya Akang mah rek ieu, rek ngopi heula di warung, sok sakalian atuh nyai turun. Sabios Kang abdi mah da moal. Parantos wareg. Indong wareg-wareg rayu tuh tukang bajigur tuh. Urang meuli bajigur heula sakeudeung. Ah, mangawe Kang. Nyucu atuh mangawe ceuk. Menggal bajigur di anak gerayu. Haneut geus lumayan aya ieu aya beuleum sampe bubuy sampe. Ah moal nya bubuy sampe Ujang. Paling oge meureun kulub sampe. Mun aya kulub sampe gerayu. Sok ke Ujang lah. Cece mah da atos tadi. Sok ke diantosan ku Ece di dieu. Aye bade ka Bandung mah Ece bade ngiring ka Bandung. Betangtos da Kang Supirman ge. Da bade ka Bandung bade ngintun ieu boleh dea ka pasar Kira Conong. Mun Ece ngiring. Hanya kena-kena tuh, tak. Parta, ayo mungin mah, guys, tinggalkan, weh. Nya, antosan ini nyainya. Akang reki, yuh, rek, ngagaluh lah, yuh, yuh. Lumayan ker ubar, yuh. Ubar hanaang, yuh. Bajigur. Harita kene. Supirman jeung Parta tarurun maluri bajigur. Tingket cewis ngobrol, ting naonu diobrolkeun. Da harita temake jeung ting serenge segala rupa. Siga-siga nabai mangih obrolan anu kacida matak pika bunga heunana pikeun duaan antawi Supirman jeung Parta. Teu loba catur. Rengse manehna ngararopi celak deui atuh jegur deui. Betreuk teh di starter ngagerung sorana. Bubuhan treuk parantos. Tasepuh kitu pada melanak tak mundak teu sanes bobodoan nanyak mudun. Digawe satakerna narikan bolet jeung sabangsaning bangsa. Kapentingan-kapentingan orang kota lian tibolet pokona naon bae ditarik ku Supirman dapon jadi duit. Teu loba catur harita truk nyemprung nuju ka kota Bandung. Cileunyi geus kaliwat, simpangan geus kaliwat lantaran tidinya lamun ngenca nuju ka Garut atawa tuluy ka Tasik. Nya teu loba catur lempeng bae Cibiru geus kaliwat ujung berung nya kitu keneh. Akhirna anyog ka Cicadas, ti Cicadas mengkol ngenca nuju ka Jalan Kira Conong. Nyi Sari Ningsih nanya ka Supirman. Kang, tos di mana ieu teh? Kayaknya nyai sagedeung deui geu nepi. Hayu tuluy lah. Ge kieu we nyi ayeuna mah ieu kulantaran geus peutingnya. Kumaha lamun nyai ngilu jeung Akang lantaran Akang ge da aya euceuna di ditu. Oh, luka atunya Kang. Kumaha atunya? Muhun parantos honten deui teh waktos teh parantos bade maghrib. Nya kieu we atuh ayeuna mah. Nyai mangilu jeung Akang, tong sieun lah moal aya naon-naon. Nu penting mah di imah Akang di ditu di Konjayanti. Da ieu ceuna di ditu, keun ka Akang titipkeun ka ceuna. Moal sabios-bios kitu Kang.
Abdi ngiring ka akang ka ditu bilih kumaha onam ke majarkeun naon-naon ke uceuna. Oh, tanggung jawab atuh. Tanggung jawab akang mah beres ya pokona mah. Nu penting mah nya nyai ngilu ka akang ayeuna. Kumaha kira-kirana? Hatur nuhun atuh Kang. Namung bilih akang ngaraos karepotan ku abdi mah sawios abdi mah wadet. Neraskeun perjalanan we sok sanaos mapah oge. Ya ulah. Kikeun ke isuku akang dianterkeun ka jalan Kalimantan mah. Tong sieun lah pokona mah beres we. Teloba catur para mitra sadaya. Harita teh tuluy nyisari dibawa. Atuh anyog ka pasar Kiraconong barang geus nurunkeun badaganganan. Apunten. Barang parantos nurunkeun nyaeta barang bawana dagangan anu mangrupa hwibolet teloba catur atuh. Supirman tuluy manehna markir mobilna dihareupeun pasar Kiraconong. Kaayaan pasar Kiraconong harita beda jauh jeung ayeuna. Ayeuna mah teh hebat para wargi. Yes, Robi. Atuh teu loba catur. Eta jelema tiluan teh. Parta Supirman sareng Nyi Sariningsi. Laleumpang asup ka hiji jalan anu kasebut gang. Malah kampung eta teh disebutna Kampung Kebon Jayanti. Di hiji imah kasebutna imah kontrakan. Imah sewaan. Atuh tuluy Supirman. Manehanana muka konci. Pikeun Nyi Sari. Rada tanda tanya. Nah, cina sebutkan Supirman. Aya pamajikan anak, tapi manehna mawa kunci sorangan. Tapi teloba pikir naon-naon. Bua-bua pamajikan anak keur ka pasar meureun. Teloba pikir panjang tului sabada muka kunci Supirman nanya. Sok nyai ka dia, di dia. Sok antosan sekedap ya. Sok dilebet ya. Lumayan aya cai-cai lah. Tak, pangmulikeun kupatahu ka hareup ya. Ya, Kang hayang kupatahu. Emang Kang, seberapa pincu Kang? Nyotilu apa nurang kertiluanin? Tilu baca tur partama tulu init kaharip deui meuli kupatahu. Mundi urang mah hucap pramitra. Atuh harita. Supirman barang geus asup dituturkeun ku Nyi Sariningsi. Sawada panto ditutupkeun Supirman terus maneh ngabeubeutkeun maneh kana korsi. Korsi hoe tea. Geus tilu baca tur deui bakat ku cape. Sok nyai calik-calik nyai. Angga Kang dupi eucina angkat ka mana Kang? Sigana mah keur ka pasar meureun. Keneh tungguan we lah geus keudeung. Di sajeroning kitu Nyi Sari lurak lieuk dina kaayaan eta patempatan. Manehna ngarasa oge heran. Teu heran kumaha atuh disebutkeun boga pamajikan tapi imah teh siga imah bujangan. Tapi teu loba pikir panjang lantaran peuting bakal datang. Nyai tu kulemna di palih ditunya. Bade ka cai mah tu ka palih dinya tah. Tukang ngiring ka sumur, nah, maklum di dia lah. Tempat sakieu ge lumayan akang mah. Sumuhun eucina teh iraha sumpingna Kang mah nya. Ka pasar wengi-wengi, engke geus sagedeung deui ge datang. Keun we lah, eucina teh datang ge da aya parta keur meuli kupatahu, keur tambah ganjel-ganjel beuteung mah. Lumayan lah kupatahu oge. Ah, ngarepotkeun pangintenya Kang. Henteu ngarepotkeun teu naon. Sok itu rek ka cai mah ditu. Sumuhun atuh Kang abdi bade kacai heula karesan teu acan magrib ieu teh. Teu loba catur para mitra sadaya. Tapi barang geus manehna inget, aing teh teu mau mukena deui. Rek kumaha salatna nya? Mugi Gusti ngahapunten kana sagala rupi kalepatan abdi. Duh, Gusti nu Maha Agung. Dugi ka kieu abdi geuningan. Kakaburan akibat kalakuan anu sanes. Abdi anu janten keuna. Duh. Sajeroning manehna dicai teh make jeung sumegruk ceurik sagala rupa. Lantaran memang kahiji manehna teu bisa ngalaksanakeun salat magrib. Tapi manehna yakin jeung percaya. Nu maha kawasa langkung maha uninga. Kana sagala rupi hal sareng sagala rupi nu kajantenna. Atuh teu loba catur sabada dicai. Manehna gesat-gesut asup deui ka imah. Kasampak harita Supirman. Geus aya di dinya malah parta geus datang tas meuli kupatahu. Sok nyai lah. Sok ieu kupatahuna lumayan ye. Sabios Kang abdi mah teu lapar. Ulah kitu nyai. Bahaya ulah sok masongkeun beuteung. Ke lamun geus perih beuteung pan cilaka. Sok adinya lumayan lah. Keuneu ieu mah tamah ganjel beuteung we. Ke lamun urang hayang jalan-jalan mah urang meuli sate ke ka hareup. Kulantaran ngarasa lapar. Nyi Sarinya teu loba catur atuh harita ge. Bari jeung rada caman cemen ge asup kupatahu teh kana beuteungna. Lumayan
rada jag-jag awakna sabada manehanana. Nyaeta ngagado ku patahu mah. Para mitra sadaya nu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng. Atuh waktos-waktos kacida pisan relekna teu karaos. Anu tadi datang magrib jaina geus liwat isa. Malah harita waktu geus nunjukeun jam 9 peuting. Ngarobrol we tiluan. Beuki aneh pikeun nyisari. Geuning eceuna teh acan sumping wae, Kang. Kun bae lah nyai lah keke aya Kang teh samemeh nuluykeun do. Ieu dongeng sananya nyai teh ti mana ieu teh? Nu mah abdi mah urang leuweung, Kang. Wah, moalnya urang leuweung. Urang leuweung mah tumeureun. Lah, sok sagala-gala teh. Sumuhun patempatan abdi mah di leuweung nya. Di tempat anu hartosna mah tebih ka ditu tebih ka dieu. Kehidupi wasta nyai sa. Abdi mah tiasa sakapeung dipanggil atawa napi di sadidinten nya eta sari. Oh, jadi nyai teh nyi sari nya. Duh, nyai inget akang ge baheula. Kungsi aya sinden tah. Nyata di Karang Pawitan nu ngaran Nyi Sari Ningsih. Aduh, sugan mah nyindena hebat. Akang kungsi ningali. Waktu akang tos narik kentang baheula. Oh, jenten akang ge kantos kitu. Ningal sinden di Karang Pawitan. Nu matak. Matak mun ngadenge ngaran Nyi Sari teh ni. Sok nyeredet akang mah. Tapi da abdi mah sane sinden, Kang. Teu tiasa naon-naon. Nya, tapi teu naon lah nu penting mah aya di lingkungan akang ayeuna. Hojang Barta. Cing-cing teh ngeuceuna ka ditu bisi lila-lila teuing kunaon teh ka pasar teh nya bisi kumaonan. Surti memang Jang Parta oge. Tilu bacatur atuh leos harita teh Jang Parta ngaleos. Maksudna mah cenah rek neang eceuna. Padahal mah teuing ka mana Jang Parta mah ulin. Malah ulina ge make kebat sagarupa tuluy ka Cicadas lalajo di bioskop. Duh. Jadinya ya bioskop Cicadas. Anu tinggal kariduaan. Supirman serang Nyi Sari Ningsih. Bikin Supirman lir anu kagunturan madu ka urugan Menyan Putih. Atu puguh para wargi sadaya. Lamun ucing mah keur nyaning paisan harita teh. Kari kumaha manehanana cara muka jeung cara ngadaharna mah keur dipikirkeun ku Supirman anu sahade-hadena. Kumaha atu Supirman harita? Napsu geus ngagugudug, da pikiran tadi ge geus ngacacang wae. Yen manehna geus nyaningkeun paisan kitu mah da moal beunah moal ka mana deui. Geus tinangtu manehna nu bakal ngahekak. Nya eta santeuna wae ponyo nuang paisan teh. Pikeun Nyi Sari rada timbul tanda tanya ningali robahna beungeut Supirman harita make jeung sarangah serengeh. Hehehe, Nyai. Kumaha kira-kira Nyai betah di dieu? Nya sakinten, Kang. Namun ulah kieu atuh, Kang, tong nyaketan sagarupi isin bilih eucina sumping. Eucina naon? Eucina ti mana warina ge? Eucina 70 lah. Moal datang ieu kari duaan urang mah. Oh. Janten Akang tadi teh ngabobodoh ka abdi. Majarkeun di dieu teh aya eucina. Nya biasa wae lah. Hay tadi mah tuh ngaranna ge lah. Gombal teh anu disebutna. Nya pokona mah Akang mah bujangan di dieu mah. Pokona mah supir bujang Akang teh lah. Kontrak di dieu jeung si Barta. Si Barta mah keur ulin jauh lah. Penting lalajo ka ditu ka Liberty meureun. Duh, Gusti nu Maha Agung. Kabina-bina teuing aing leupas. Tina sayang maung nampu ayeuna ek dicapluk buhaya tapi kaheulaanan aing bisa ngagunakeun akal jeung pikiran. Duh Gusti, mugi Gusti maparin jalan anu saleres-leresna kanggo abdi. Sangkan abdi ulah dugi ka menakan kacilakaan. Harita para wargi sadaya ningali Nyi Sari cicing bae Supirman kalah ka beuki atoh. Ngagugudug dina hatena. Atuh puguh luar biasa bagjana. Atuh bagja harita leuwih-leuwih tinaon mah lamun dibandingkeun jeung kabagjaan dirina. Da harita ge mareng memang para wargi sadaya ngajungkingna gunung di belah wetan nu mangrupa Gunung Manglayang. Dibandingkeun jeung hatena Supirman masih keneh bungangang hate Supirman.
Nyai, aku nama lah. Aina orang nyen hiji peting anu kacida endah nak. Bikin orang duaan. Kang Firman. Eh, nao nyai? Kumahanya. Kupami abdi ayah pamunut. Pamunut nao nyai? Hayang naon, hayang duit. Akang tadi menang, bebenangan gede. Kena da, setor mau bawa balik iya. Sanes periyogi artos abdi makan. Namung periwi kauninya. Abdi teh. Hartos nama. Istri anu. Dacan ayah pengalaman sarang. Sarang deui. Abdi teh masih kene. Lalagasan dacan kaungan caroge. Atuh komo kitu aya milih ka akang ye. Kumalun ku akang dilamar. Kang Firman mangga teh teuing bade dilamar mah. Cek paripaosna berat nyuhun, berat nanggung, berat narima keunana. Kedah disimpen di mana kanyaha akang ka diri abdi. Lamun leres-leres akang mika cinta sareng mikanya ka diri abdi. Jadi nyisari tandana akang mikanya ah. Tandana akang mika cinta eueuh deui. Iwati ku ucapan ayeuna jeung ku perbuatan akang ayeuna. Gera-gera. Alim Kang Firman, ulah kikituan ieu awon. Ulah kitu Kang Firman, abdi aya pamunut sekedap. Mangga calik-calik sing raos. Ye, mangga teh teuing abdi sanes kanggo saha deui. Pami Kang Firman leres-leres mah mika cinta ka diri abdi. Mangga urang laksanakeun sagala panasapana ja Kang Firman. Namung sateu acana abdi mah hoyong beres roes, hoyong dina kaayaan lungsur langsar. Teu aya paksaan, teu aya naon-naon. Nya da, akang itu maksa. Pokona mah kecuali lamun nyai hartina mah naon teh teu narima kana kacinta akang. Abdi menampi pisan Kang Firman. Nya nu matak akang ngarasa bagja, hayu urang nyen kacintaan ayeuna. Kang Firman, kemang cinta urang baris mekar. Kemang cinta urang baris mangkak. Tah dina mekar sareng berkahna teh ulah dugi ka di kotoran ku cita-cita anu sanes Kang. Abdi mah mangga teh teuing dipika cintaku engkang. Namung sateu acana urang ngadamel hiji perbuatan anu dilarang nyaeta ku agama sareng dari gama. Sateu acana abdi mah hoyong beres roes nyaeta mun ceuk paripaos teh mah urang teh ditikahkeun heula ku penghulu kitu tah Kang. Oh, jadi nyai teh hayang dikawin ku akang. Meunang dikawin ku akang, tapi bos soal kawin mah soal wah belakangan eta mah nya beres we. Nu penting mah yeuh urang mah nyeun sasonoan heula ayeuna. Abdi mah alim Kang. Yeuh. Mangadangukeun ku Kang Firman. Pami Kang Firman leres-leres mika cinta ka diri abdi. Kang Firman kedah sabar. Da abdi teh sanes kanggo saha deui. Iwati kanggo Kang Firman. Namung sateu acana Kang Firman. Ulah rengatnya galih. Ulah hartos nama getah sarupateun. Kedah sabar Kang Firman. Badai dikukumaha oge. Mangga teh teuing. Nyangakeun beuk teuk-teukeun suku genteng belokeun cek paripaosna. Badai beudi beureum badai dihideung mangga teh teuing kumaha Kang Firman. Namung sateu acana kitu. Abdi mah hoyong beres roes heula. Supirman paramitra. Sakumaha jiwa lalaki anu ngabogaan nafsu anu sakitu ngagberung. Nafsu anu sakitu ngagugudugna. Ku carita anu lemah lembut bari jengklet imut anu matak manis. Tungtung nama lee hatena. Malah mikir jero hatena. Nya, deh. Buah-buah iya mah pipa panjikanin aing ya. Dikin baiklah. Dicandung ku aing lah. Pemajikan aing nu di Garut makari kumangke we. Keun bae dicandung ku aing ya. Resep aing mah ku imutna nu manis. Hideung santan. Aduh. Manehna minta dikawin ku aing. Lamun geus dikawin malah sama mena aing teh meureun. Ah, kajen teuing aing menyerahkeun pemajikan teh lagi. Teu gableg anak ieu dah. Kitu pipikiran Supirman boga pipikiran goreng. Malah cek rasa hatena. Geus pasti manehna lamun geus kawin jeung Nyisari mah. Hirup teh cek paripawasna pakait ati. Kacai jadi saleuwi kadarat jadi salogak teh. Eueuh anu ngaharu biru, eueuh anu ngahalangan. Rek pagegen teh ti isuk nepi ka sore cek paribasana. Moal aya anu ngahalangan. Ngan paling dihalangan ku pagawean mun manehna kabeneran kudu ngalaksanakeun tugasna.
Napsuna Supirman leeh. Aya paripaos para mitra sadaya. Lir upama areng anu kakara hurung diceos kucai. Balik deui kana hideung. Balik deui kana areng nya kitu ge Supirman. Anu memang tadi harita teh boga pikiran goreng teh balik deui kana pikiran hade. Da memang antara goreng jeung hade teh selang-seling. Hartosna mah goreng diapit ku dua kahadean jeung kahadean diapit ku dua kagorengan. Jelas. Teu tiasa dipungkir deui di alam dunia ieu kahadean jeung kagorengan silih ganti. Ngan mudah-mudahan urang mah ngagentos teh seseueurna kahadean. Margi jelas ai sifat manusia mah kedah aya bae. Sifat gorengna aya, hadena aya. Upami ieu sifat teu aya mung salah sahiji wae. Da memang manusia mah sanes malaikat para mitra. Kitu numutkeun ujaring carios. Horeng harita teh Supirman parantos leeh hatena. Malah boga pikiran aya maksud kadua leutik. Lamun seug teh ngajadi kauntun tipung katamang beas. Nepi ka wanci na datang jatuk rami. Manehanana hirup kacai jadi seleuwi kadarat jadi salogak babarengan jeung Nyisari. Meureun geus pasti senangah-nangah ni. Heuheuhnya. Ah, Nyai. Aya naon, Kang? Ku Akang katarima sagala rupa hartina mah saran ti Nyai. Perkara urang kudu naon teh? Meresan heula sagala rupa hartina mah syarat-syarat. Sumuhun upami dina hartos nama kendaraan tema Akang kedah ngagungan heula. SIM Kang, jeung upami teu kagungan SIM pan abot. Melanggar aturan lalu lintas. Tah kitu deui oge. Kanggo abdi Akang kedah aya seratna nyaeta ti panghulu perkawis urang parantos disahkeun nikah. Nya ka hartiku Akang. Dalamun urang geus kawin mah geus pasti urang teh. Ceuk parigasana rek pagegen teh ti isuk nepi ka sore moal aya nu ngaharubiru. Tantos Kang, etan di sejaku abdi oge. Upami urang parantos kitu mah bari kumaha deui. Mangga teh teuing abdi mah nyiring ka Akang sok sanaos dicana kaliang cocopet ge. Aya paripaos dicana kiber ka alak Paul mangga teh teuing. Ngabakti kanu jadi salaki upami urang parantos sah mah. Pikeun Supirman meni geus asa nyawe Nyisari teh jadi pamajikanana. Malah ngalamun ngaya nyaeta kasawang hirup babarengan. Nu disawang teh pisenangeunana we wungkul. Teu terang para mitra, komo Supirman mah geus kagungan bojo. Lamun seug manehanana kudu kawin deui teh berarti ngawayuh. Teu terang meureun manehna. Keur mah sahenteuna sifat sologoto. Can nyaho di Rusiahna nu nyandung teh. Aya buku Rusiah nyandung warwargi sadaya. Duh kana bade nyarandung ngapeke ka dinya lah. Baca buku Narusiah nyandung. Bahaya kacau jantan aja. Rusiah nyandung. Nyai, upama kitu mah hayu urang jalan-jalan ya tuh. Mangga Kang, jalan-jalan teh jalan-jalan ka mana? Urang ka Cicadas sing Akang yuk. Mangga. Harita teu loba catur atuh. Nyisari ka Cidabagjana keur mah manehna hayang kaluar ti eta imah. Tujuanana laksana tina kanan kaluar ti eta imah geus karikumaha engke. Geus kaluar ti imah mah ceuk paribasana geus aya di jalan mah garawak gorowok ge jiga nu gelo. Meureun pasti pisah. Manehna bisa lesot tina tangan. Hartosna mah tina genggeman buayana Supirman. Pikeun Nyisari, aya paripaos aya jalan komo meuntas mogok mobok manggih gorowong. Ku diajakna jalan-jalan ku Supirman ka Cicadas teh ngarasa bagja. Jalan-jalana teu numpak truk da isin atuh bari indah hoye nganggo truk mah para mitra. Kapaksa manehna numpak beca. Ongkos beca rada mahal tapi genah pageye-geye keur mah kaayaan peuting. Hawa tiis kota Bandung meni nyecep kana tulang sumsum ceuk paripaosna. Mungaran pikeun Nyisari hirup di kota Bandung. Genah tumaninah lamun eta anu dijijireunana teh nya eta Cep Sopandi. Kang Cecep, di mana tuh Akang teh? Akang ngawartosan ngan seukur jalan Kalimantan. Sareng di Akang ngawartosan, mung seukur di jalan Belitung.
malah ayeuna mah akang sakola parantos ngalih ka jalan dago. Duh. Kedah ka mana abdi nyungsi? Sedengkeun abdi teh talag tolong teu terang di mana sareng di ditu di dieuna. Neme abdi ayeuna ka kota Bandung. Bari dina kaayaan Tunggaraha teh. Kang, tulungan abdi Kang Cecep. Sok sanajan manehna babarengan jeung supir mah. Tapi jumritna hate Nyi Sariningsih mah inget ka Cecep Sopani anu jadi implenganana beurang jeung peuting. Anu jadi idamanana beurang jeung peuting, aya paribasa peuting kapi eling siang kapi cangcam teh. Peuting teu ngeunah sare, beurang teu ngeunah dahar. Estuning mikiran bae nya eta nu disebut kacintana anu katelah Cecep Sopani. Para mitra sadaya, kocapkeun lungsur tina beca, langsung ngarita teh atuh. Nyi Sari diajak lalajo, malah diajak lalajo nage ka bioskop. Bioskop anu katelah taman hiburan. Ya taman hiburan, saya emang jaya mau kungsi di Cicadas jadi wawuh para wargi. Emang sastra, deh. Pinternya. Deh, cina ya emang jaya pernah di Cicadas ya. Bere dongeng kia, deh, ayah-ayah wae. Wah, gak orang lajeng ke. Di jero es tuning pikeun Nyi Sari barang geus asup ka jero teh manehanana mah satekah polah usaha sangkan bisa lepas tapi ku supir mah dikekewek we leungeun Nyi Sari. Kang ulah kieu atuh nyeri abdi na kang mangga teh teuing da abdi mamoa ka mana-mana. Hehe, lain moa ka mana ieu pasedek-sedek nyai bahaya ieu pasedek-sedek ieu mah ieu ke lamun seug leupas atuh hese nyanganana akang sing percanten ka abdi kang. Abdi ge bade ka mana atuh nyanyung si geura mangga emut ku akang. Upami abdi leupas ti akang teh ka mana sedengkeun abdi mah teu aya batur paku kumaha di dieuna. Oi nyanya. Nya teu naon atuh. Reup pilem para wargi sadaya rame. Main atuh puguh kabeh kalaleprok nu lalajo teh. Sedengkeun pilem anu keur main harita teh pilem Tarzan. Duh, weh lah film Tarzan. John Wismuller nu maena oge. Rengse film lekasan teh atu puguh jalma-jalma kabe narangtung tina diukna ting baratak ngebatekan urat sagarupa kat kecangke-cangke nalalajo meniting darak-dak cek paripawas nu ngebatekan urat samalah Nyi Sari katut cepa supirman genyak itu kene harita manehna narangtung maksudna mah rek nuju kaluar nyaeta rek balik teh. Tapi kulantaran pasedak-sedak. Jeung pikeun Nyi Sari boga tujuan manehanana hayang kabur. Lamun ieu kasempetan teu digunakeun sahade-hadena, bahaya pikeun dirina. Kulantaran jelema pagimbung ka ditu ka dieu, atuh puguh meni luak leok, keur mah film Tarzan mah luah pisan nu lalajo jaman harita mah. Da eta mah jelema reok ka ditu reok ka dieu. Anu antukna, Nyi Sari harita bisa nyelenep kahalangan ku sababaraha jelema beuki lila. Pikeun Supirman harita manehna reuwas kulantaran Nyi Sari leungit tina ceklanana ari rek gogorowokan era ku batur tapi ku manehna diawaskeun dasar memang anu rek kabur sipatna ge manehna geus luluasan ceuk paripaosna kari kumaha engke bae nu penting mah manehna leupas tina sungut buaya lantaran lamun Supirman dikukuntit akibatna manehna matak nimulkeun hijihan nimulkeun kaberat pikeun dirina sahenteuna bae manehna kudu serah bongkokan ka Supirman. Memang nasib Nyi Sari keur ditangtayungan ku maha kawasa. Dina salapat selepetna teh keur rumah sifat pangawakan awewe rada leutik jeung deui sahenteuna lamun saseledep teh ku lalaki sok dibere jalan. Atuh harita ge meni gancang pisan saseledepna. Sedengkeun ari pentu atawa pantok kaluar di taman hiburan teh aya dua. Eta mah salendap-salendap na Nyi Sari. Es tuning kacida pisan gancang na. Nepi kamanehana bisa nuju ka panto anu belah kulon. Sedengkeun para mitra sadaya. Ai Supirman kulantaran tadi nuju na asupna ti belah wetan. Manehna nuju ka belah wetan deui da ceuk pikiranana teus pasti Nyi Sari teh nuju ka belah wetan. Nya nepi kamana ge pasalia kitu mah moal papanggih. Cek paribasana ditunggu nepi ka jedur iraha ge moal kapanggih. Supirman menik keuheulna luar biasa. Parijeung kekejret cek paribasana
lamun segpalupuh mah harita teh ditenyrag ku manehna geus tangtu meureun ngaborobot tapi kulantaran lemah nu ditincak dengan seukur gegejret we lira ajakar lir Gatot Gaca keur nenyrag bumi nyaeta ngagenteraan rakana anu katelah antareja kasebelahan sia aya wae aingna aya bagja teu daulat deh dasar si kadal kamana kasebelahan si Sarita nya jika nunggu haja ini miulaan aduh aya wae mun kitu aing katipu ye eleh keneh aing jeung lalaki buaya teh katipu ku lemah lembutna awewe si horeng meureun manehna yang kabur si kasebelahan teh nyaho kitu mah ku aing kekewak atau moal diajak lalajo dasar ku aya wae. Tamat cariosna Supirman anu ngunak-ngunak da moal panggih nepi ka iraha oge kulantaran jalana beda sedengkeun waktu Nyi Sari kaluar teh tiloba catur manehna kebat leumpang gancang naker leumpangna gancang teh nuju ka beulah kulon. Para mitra sadaya nu sami-sami ngadangukeun dongeng henteng ku gancang-gancangna leumpang Nyi Sari nepi ka manehna anyog para wargi sadaya nyaeta kana disebut daerah Kosambi teh. Alak ilik barijeng capek suku rada rincung. Leumpang gagancangan barijeng purat perot kulantaran sieun aya nu nyusul teh. Manehna nuju jalan anu gede teh bang blas anyog ka Kosambi meureun dina waktu kurang leuwih kana setengah jam. Barang geus aya di Kosambi sedengkeun peuting geus kacida peutingna. Hatu harita Nyi Sari luak lieuk ka ditu ka dieu. Di mana aing kudu nyungsi ayeuna? Lamun seug aing kudu sare di emper meureun bisa kumaha teuing aing teh tapi api-api we aing rek ngilu jeung tukang dagang di ditu moal sare sapeuting mah teu loba catur goloyoh Nyi Sari nyampeurkeun ka nukeur dagang da waktu harita kurang leuwih geus aya meureun setengah 12 peuting sedengkeun nu dagang engkol geus siap sadia nu dayang sayur geus siap sadia manehna rek masar anu didagangkeun baris dagang teh mimiti jam 2 peuting sok rame jam 2 ge anu meulina teh loloba namah nyaeta kaum-kaum pedagang keneh atawa nu boga-boga warung di imahna sewang-sewangan. Aya naon Nyai? Kabulusan Nyai teh? Ceuk salah saurang tukang engkol nanyakeun. Ibu ngiring we di dieu. Natas di mana Nyai teh? Nu mawi abdi teh bade ka ieu, bade ka rerencangan namung kawengian Ibu. Di mana Nyai imah teh? Di ditu di rerencangan mah di Jalan Dago. Atu jauh kene Nyai ka Jalan Dago mah. Teu nanaon atuh baturan Ibu di dieu. Teu nanaon lah Ibu ge itung-itung batur ngobrol sakeudeung ge Ibu jam 2 ieu teh buka. Ai biasana mah sok sare heula sakeudeung tapi lah Ibu ge moal sare. Asa aya batur paku kumaha. Memang dina kaayaan kitu mah aya paripaos cenah para mitra sadaya. Cai sakeclak teh berguna bermanfaat lamun aya di padang pasir. Kanya hiji jelema anu kolot. Katelah tukang engkol ka Nyi Sari kacida pisan karasana kulantaran lamun eueuh pitulung ti manehna pisakumaheun teuing meureun Nyi Sari teh tulag tolog lamun seug manehna sare di emper geus pasti aya lalaki sejen anu nyampeurkeun da sahanteuna atuh leupas tina genggeman macan disapluk ku buaya mah kitu keneh eueuh hartina ngan kabeneran jeung tukang engkol hiji kolot geus kasup tengah tubuh malah maharita ge leuwih ti tengah tubuh meureun dina umur aya kana 40 taun leuwih bari dagang engkol teh manehanana bari jeung tuluy we mesekan dipiceunan sing sakur anu kulit-kulit anu karolotna maksudna mah rek didasarkeun engke jam 2 peuting. Ayeuna urang wangsul deui kana dongeng anu lami parantos ka kantun. Nyata carios jang tata anu sabada manehna tigebrus kana jurang teh teu eling sababara waktu lilana. Barang kulisik manehna eling. Karasa palebah tarangna nongnong atuh puguh we barang dicabak teh benyol. Tuluy manehna rupu rampa kana awak sene. Awakna baseuh karasa. Si horeng manehna ragrag teh kana cai meureun sigana aya batu. Tuluy kabawa palid nyangsang dina akar-akaran. Aduh, aing cai bari jeung kacabak-kacabak manehna tuluy nuju kasih kasisi. Nya sakitu ge jang tata salamet. Jadol sia si Sari ngadorek sakeun ka aing. Kasabalan sia.
Aduh, mangkaning. Geus sore teh aing lila berarti teu sadar lantaran tadi teh aing beurang waktu aing digubrag teh. Aing teh asa dijongklongkeun, asa ti soledad kitu. Tapi aing rek naik ka luhur, ka mana jalanannya? Satekah pola akhirna majang tata. Kulantaran santeun lagi atuh lalaki loba hartosna mah loba akal jeung pikiran, ngagunakeun akal jeung pikiran jeung tarekah sagarupa. Lila-lila mah anyong kanu tempat anu luhur, tempat manehna ningali tea. Huh, di dieu aing. Parah, geus pasti aing dijongklokeun ku si Sari. Rasakeun si Sari. Panggih di mana wae. Stangtu, ku aing bakal baritungan sia. Bari jeung karasa beuki lila teh beuki luhur. Manehna leumpang teh para mitra sadaya nuju ka tempat tadi teh waktu keur ningali tea kahanap. Suku atuh beuki karasa nyerina si Horeng. Tadi mah sigana mah baal kene. Ayeuna mimiti karasa si Horeng sukuna teh tijalikeu. Aduh. Ye suku ari karasa. Nyeri kieu ieu teh. Aduh, sigana mah tijalikeu. Aing beureun heula di dieu. Para mitra sadaya. Tujang tata eureun heula, bari jeung mencetan sukuna sateka pola. Dipencet beuki nyeri. Aduh. Aduh, nyeri. Aduh. Moal kitu potong suku aing. Ku aing ditinjakeun cobaan. Manehna tuluy nangtung, nguat-nguat maneh. Barang suku kenca dilengkahkeun, celetit karasana. Aduh. Nah tadi mah dante waktu aing keur naik mah. Sigana mah wae keneh tadi mah. Aduh, yuk nyeri kabina-bina teuing. Aduh, Gusti. Manehna engke-engkean leumpang. Nuju nyaeta ka jalan gede, maksudna marek megat naon wae nu bisa dipegat. Mun aya mah truk brek ngilu manehna ka Jatinangor. Tapi da memang para mitra sadaya. Nasib jang tata ge harita teh keur aya dina panang tayungan nu maha kawasa. Memang anu maha kawasa. Biasana mah para wargi sanes biasa deui salamina ge. Ngabulkeun sagala permintaan tiap manusia. Naming tiap manusia kedatangan waler kasing sakur perbuatanana nu parantos dipilampa. Samodel jang tata harita manehna boga niat. Ngarasa nyeri hatena. Kunyisari boga niat hayang males. Jeung deui tetep boga pikiran hayang miboga kanyisari. Aing mah. Laukeus aya dina paisan. Kabur deui. Hayaya wae deui. Ya nyakal waktuna kabur beak. Para mitra sadaya. Waktosna kabujeng sep cenah.